بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Kan gaya سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت من الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الله بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا
محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم سلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, hadirin sekalian, berupi pikiran orang saya pantas yang orang sesangan kalihan mau sholawat syifa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil
وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم ارحم أمة محمد اللهم اصلح أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم فرجنا عاجلا يا رب العالمين اللهم أوسع وتقبل ما قرأنا من سورة الفاتحة وأوسع وتقبل ما قرأنا من سورة الإخلاص وأوسع وتقبل ما قرأنا من سورة المعوذتين وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا وما حللنا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله هدية منا واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة هدي ونهدي إلى حضرة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ثم إلى واحد من أئمة المجتهدين ومقلدين في الدين وعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمسلمين السادة الصوفية المحققين ثم إلى أرواح كل ولي ولية الله ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ولمشايخ مشايخنا ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي الحقوق الواجبات علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل دعاءنا بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, mudah-mudahan doa sadayana dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan rahmat dan hidayah kepada orang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Disinturi kita itu atau sadayana sebagai salajengna waktu dihadirkan bersama Ketua Umum Yayasan Mampoda Satanapi, pengurus sadayana ayat ketika tadi ayat Pak Sekjennya yang mudah nanti nabade isi. Tenun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Puja puji syukur laksanakan kepada Allah Maha Ghafur, Maha Rahman, Maha Rahim. Parantos maparin kanikmatan ke urang sadaya. Mangrupi kanikmatan iman, kanikmatan Islam, kanikmatan hidayah, kanikmatan istiqomah, bagi kanikmatan sehat jasmani rohani. Alhamdulillah atas kudrat iradah oke nikmat-nikmat anu memberi disebatan orang sadaya masih kena tiasa ngariung kapilih ku Allah kalayan dinatayan elik. Mudah-mudahan pangiruna orang sadaya sinjat dan wasilah orang sadaya isukan tiasa pakapali ngariung di surga Allah. Amin. Sahabat wassalam sebab bahwasanya akan sudah limpahkan kalian orang sadaya habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para muhibbin muhibbat, para hadirin jemaah sadayana anu beribadah sampai hormat. Alhamdulillah kurang dugi dina malam Jumaah anu kesekian kali ini di mana orang tak pernah ngemut-ngemut iraha orang ngawikan ruang liung, tapi orang target mudah-mudahan ngariung mampuna orang sedaya sehingga dinten kiamat. Bumi aina panginten hikam biasa ngalogat sakumaha biasa margina Kang Aizenan Puan dinaunnya ini menuju kegiatan safari dakwah di daerah Banjar. Oke, safari jamaah menuju awal miring sarang rombongan Kang Aizenan Puan sehingga dinaunnya ini hapunten hikam luar biasa ngalogatan. Iya orang sedaya di mana we ayana soksanawas anu hadir hadir mudah-mudahan tetap aya di ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang ngaderes sakedik dina hal kanikmatan sareng kudu kumaha urang ngabuktikeun rasa syukur dina nikmat-nikmat anu nembe disebatan. Sanaos pangetan kantos didugikeun hal nikmat naon wae anu ku urang teu disyukuri sangkan kanikmatan anu dibahas sampai teh biasa laku langkung nabi kakiatan nikmat-nikmat eta oke leres bahwa nikmat eta biasa ku urang karaos. Luka hijinya eta nikmat iman, dimana nikmat iman ieu teh
menjadikan sebuah pondasi kenikmatan. Hari nikmat iman santang tu jalma bisa ngarasakeun sadaya. Iman mah bisa kabogoge nyebutkeun, bahkan ngarasakeun iman eta teh. Tapi ngarasakeun nikmat iman eta nu santang tu. Maka sajalma nu hayang ngarasakeun nikmat anu nembe tur nambih-nambih kanikmatanana, teras nambih-nambih kakiatanana, maka langkah nu kahiji nyaeta kabuhur kana dibahas nyaeta urang kudu seueur bersyukur. Naon margina? Margi teu sadayana jalmi kenging predikat kaimanan. Penghuni bumi teh seueur. Gitu kan, tapi aya nu iman aya nu teu gitu, aya nu iman dina lisan unggul, aya nu iman jeung kagaweanna. Nu kumaha nu hayang nikmat iman jeung kudu kumaha ngabuktikeun syukur iman teh sangkan bisa ngaraksakeun kanikmatanna jeung nambah-nambah kekuatan imanna. Ake urang dibahas hiji. Sabab lamun ayeuna urang saukur ngaku hungkul boga dahareun, ngaku hungkul boga inumeun, ngaku hungkul boga harta banda, ngaku hungkul boga pemajikan, tapi urang teu bisa ngarasakeun nikmatna eta kadaharan. Nah kira-kira kumaha teh hasilna? Boga sangu, boga inumeun aya. Tapi orang teu bisa ngabuktikeun yen urang teh nya boga naon sangu. Geus bisa dibuktikeun ku urang teh bener sangu teh aya, iman teh aya, tapi urang bisa teu ngarasakeun nikmatna eta sangu, ngarasakeun nikmatna iman. Ibarat kitulah moal jauh. Jadi lamun ayeuna urang hayang ngarasakeun nikmatna sangu, nikmatna nginum, jeung nikmatna perkara-perkara lain, kudu kumaha atuh? Kuwapkeun. Kan capek, beuweung, gayem, teleg gitu kan. Sehingga urang bakal bisa ngarasakeun nikmatna dahar. Aku jeung iman lain bentuk dina naon hungkul, ucapan, pengakuan, patekada, tapi kudu dina wujud aplikasi kumaha urang ngabuktikeun kaimanan eta. Akara urang bisa naon? Bisa ngarasakeun nikmatna iman. Iman pengakuan hungkul mah. Nah iman teh kudu jujur. Aya eueuh iman, aya eueuh Islam, aya eueuh hidayah, aya eueuh istiqomah, aya eueuh sehat dan sepanjangnya urang wajib jujur. Gitu. Walaupun urang jujur, maka moal aya nu bisa mere nyaho kumaha nikmat iman, kumaha rasa iman. Hiji iman ulah apa ya? Hiji iman, dua Islam, tilu hidayah, opat istiqomah, lima sehat jasmani, rohani, lima. Kanikmatan anu urang kudu syukuri, sangkan urang bisa ngarasakeun nikmatna jeung kuat makin menguatna iman, Islam, hidayah, istiqomah, sehat rohani. Atau kudu kumaha? Tembongkeun, buktikeun lamun urang geus ngaku jalma iman teh. Yang urang bahasa nu sederhana we lah, ulah ti make bahasa anu geuras atau bahasa anu kira-kira hese nyerna gitu. Sok buktikeun jalma iman mah perilaku, ucapan, tindakan sing sinkron. Jalma iman antara pikiran, ucapan jeung tindakanna kudu sinkron. Pikiran di mana, obrolan ke mana, pagawean di mana, terus jarang lain kaasup iman namun gitu. Gitu. Jujur karena nikmat eta. Mun urang teu jujur, contoh
hayang dahar ngopi moal da orang kene gitu tas dahar atau orang boga rokok mah boga kopi mah padahal teu boga. Namun beda jeung ketika orang ditanya iman Islam ya kemeureun Islam nama geus hijrah geus nah dulu mati lanur hijrah atau punah cek saha cek lisan nah bohong hadirikna padahal diri teh hijrah teh iman maka moal bisa ngarasakeun kanikmatan hijrah jeung kanikmatan iman eta. Ibarat urang hayang ngopi bebeja geus ngopi. Ibarat urang hayang dahar lapar bebeja we urang teh geus dahar teu boga dahareun mah gitu kan. Sehingga aya jalma nu rek mere udud mere ngopi jadi teu tulus. Sebab urang naon teu jujur kana kaayaan anu sabenerna. Maka penting di dia jujur teh. Urang mah ieu teh iman teh kakara bisa ngaku wungkul. Islam teh kakara ngaku wungkul. Maka urang bakal pasti dipanggihkeun jeung anu memperkuat keimanan keislaman urang. Saayana we mah. Lapar ya lapar, haus ya haus, ulah jaga gengsi. Hayang kata soleh, ngaku orang beriman. Hayang katingali hebat, ngaku Islam lubus bener gitu. Sehingga bisa menutup pengakuan merasa hebat, bisa menutup karena hal kebaikan bakal tetangga orang. Saya tahu masih belum tas dahar. Saya tahu karena kita ngopi cek mainnya kepada lancar. Maka jujur penting. Wihani iman, Islam, hidayah, istiqomah, jeung sehat jasmani, rohani. Sederhana. Loba jalma nu iman tapi teu ngarasakeun kanikmatan iman. Seueur jalma anu geus ngaku iman tapi teu kuat keimananna. Naik turun, melemah, nubuhan dari tuna des iman teh. Rumasa, sok karasa. Itu akibat salah satu nate teu bisa nyingkronkeun antara kalimah iman tersebut dengan perilaku-perilaku orang. Tidak mencerminkan cara berpikirnya, bukan berpikir orang yang beriman. Cara bicaranya tidak mencerminkan sebagai manusia yang beriman, dan juga tidak mencerminkan tindakan perbuatannya sebagai manusia yang beriman. Maka wayahna namun cara berpikir, cara bicara, dan cara bertindak orang-orang tersebut tidak mencerminkan manusia yang beriman, maka wayahna namun iman makin melemah. Hati-hati. ART kakaragi nyerna can bersyukur. Sedangkan keterangan tentang barang siapa yang bersyukur akan ditambah kenikmatannya, dan barang siapa yang kufur maka akan tambahkan siksa yang lebih pedih. Itu berlaku untuk semua segmen, lain dengan seukur masalah bab rezeki. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Naon ieu wilayahna ieu teh nu kudu disyukuri bakal nambah nikmat teh. Urang melamun menang cecehnya. Karek alhamdulillah. Dan bersyukur yang sesungguhnya bukan pada lafaz alhamdulillahnya. Ciri manusia yang bersyukur bukan pada kalimah lafaz alhamdulillah. Eta memuji, dikir, dan bentuk syukur nu sabenerna nama lain dina kalimah, tapi dina perilaku. Kumaha cara orang mensyukuri ketika orang menang rizki? Kumaha cara orang mensyukuri saat dimana orang mendapatkan kesehatan? Apakah ya Allah, alhamdulillah dinten ayeuna payu dagang. Alhamdulillah ya Allah dinten ayeuna teh urang teh sehat. Halus eta oge ngan bentuk syukur nu sabenerna mah lain dina lafaz.
Urang makan nganepi kadinya kakak kita bikin ke alhamdulillah, alhamdulillah sehat, alhamdulillah panon ningali kene, alhamdulillah sampean mapah kene, alhamdulillah pandangan ngopi pang kene, alhamdulillah irung abe kene. Ya udah. Tapi kudu kumaha ngawujudkeun kanikmatan eta. Sangkan Allah terus nambah kanikmatan, nambah kekuatan. Jadi orang diajar ke sarana hese iman mah geus ngaku tapi kunaon sebenarnya kadang-kadangnya wajib sih robah iman orang teh anu. Nah, dua Islam, apakah Islam patut disyukuri, apakah Islam harus disyukuri? Ya jelas, karena teh sakabehna jalma penghuni bumi, ya kan? Jadi umat Islam. Nah, orang alhamdulillah dilahirkan di tengah-tengah keluarga muslim, dilahirkan di lingkungan muslim, ya kan? Sementara orang lain akan belum tentu jika orang. Walaupun sebetulnya nungaran berbuat baik misalkan di semua agama pun betul mengajarkan kebaikan, tapi itu aspeknya aspek amal, aspek sosial benar. Tapi agama oke nanti itu kan, tapi ada aspek lain yang mempengaruhi sehingga iman Islam itu penting untuk berkehidupan sebagai manusia yang ingin selamat. Kalau secara aspek sosial, nama aspek amaliyah, nama mulai ayah agama mengajarkan itu benar. Kabeh agama oke nah gitu kan. Tapi di aspek-aspek yang lain itu kan, itu sudah mulai berbeda. Gitu. Nah, hadirin sadaya rahimakumullah. Perkara bab Islam banyaklah hadis-hadis tentang keimanan keislaman dari Al-Quran tentang keimanan keislaman. Bahkan ayat populer gitu kan, udkhulu bisilmi kafah, orang mereka berislam teh ulah kagok kudu naon secara keseluruhan. Ulah api-api Islam, ulah api-api hijrah, ulah api-api bener sing bener wae teu bener sing embong mempuku wae nu ngabenerkeun. Nanu katilu adalah hidayah. Susunan dia kudu jelas, ulah pada jungkiran gitu kan, iman heula, Islam, hidayah. Tapi hidayah itu adalah petunjuk. Apakah hidayah ku orang patut disyukuri? Ya, penting. Sabab teh sakabeh jalma dipabari naon? Hidayah. Surah Allah, hidayah hanya milikku dan hanya akan aku berikan kepada orang-orang yang aku kehendaki. Kegeluhan, kecorowokan oge kan mau bisa. Sakahayang urang atau sakahayang batur. Maka penting nuaran hidayah disyukuri. Mantap kerja jalma nu hijrah, jalma nu keur diajar taubat, diajar bener. Sing teleb maca doa anu Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sing teleb baca eta teh supaya urang teu goyah deui. Sanggeus urang dipabari ku Allah teh tegoyang, Rabbana tuzigh qulubana, hati urang tetap bina kaya eta. Gampang ngomong hidayah mah, hijrah gampang ngobrol dengan lain, tapi mempertahankan dan merasakan kenikmatan bagaimana setelah kita berhijrah ta eta. Manusia can bisa disebutkan iman lamun can bisa ngarasakeun nikmatna iman. Perlu nikmat teh
nikmat iman, nikmat Islam geus ngarasakeun can si urang sebetulna hidup enak jadi Islam teh. Wah Islam balangsak ribu-ribu diboboro dan rungsing rujit gitu kan. Pertanyakan keimanan keislaman. Nah lamun can maki ketenangan, Islam teh damai, tenang gitu kan. Maka lamun jama pikirna kacau oleh ada apa? Terus mulai gelisah gitu kan. Beberes keimanan keislaman orang. Karena segala definisi masalah adalah sesuatu yang tidak sesuai dengan kehendak hati. Itu sakit we anu gampang. Namun cari masalah teh nu disebut masalah teh adalah segala sesuatu anu terjadi teu sesuai jeung hayang urang disebut masalah. Kurang yang benar, tapi teu benar masalah lain. Kurang yang rumah tangga, tapi teu payu-payu masalah lain. Maka sangkan hirup kurang bisa sinkron hayu uang diajar barengan. Jujurlah tentang keimanan keislaman panghidayah. Ulah sebatas obrolan unggul. Nah, paman-paman Rasul hayang untuk dipaparin hidayah. Termasuk putra-putra orang-orang alim, putra-putra kiai, hayang kalakuan tetap teu can naon, can bergeser dina kadoliman dina kamungkaran. Nah, urang ketika geus mulai dipaparin hidayah, geus mulai dibukakeun ku Allah pintu hidayah, wayahna eta ulah ditinggalkeun hese. Teu sakabehna jalma Allah gerakan bisa daya bersosial, berkemanusiaan, berkeagamaan. Teu sakabeh jalma. Nah itu teh tanda-tanda ciri-ciri orang nu mendapatkan hidayah. Mulai sadar salah, itu kan, mulai sieun dosa, mulai resep migawe kahadean. Eta simbol-simbol orang-orang yang mendapatkan hidayah. Maka percepat rasa-rasa itu teh kuat syukuri ku urang. Itu. Eta bintik-bintik gejala-gejala urang rek menang hidayah teh seperti itu teh sakaligus. Geus mulai teresep salah we lah sarupa. Ulah waka geus resep bener. Jalma anu geus mulai teresep nyieun kasalahan itu adalah gejala-gejala bintik-bintik terbukana pintu hidayah. Jalma anu geus mulai resep ngalaksanakeun kahadean beula mah resep anu mulai resep ya. Resep silaturahmi, resep ruang riung, resep ngaji gitu kan, walaupun salah dijinan kene. Dan baik. Karena setiap ada perubahan yang menimbulkan sesuatu menjadi lebih baik dari sebelumnya, maka itulah dimulainya dibukakan pintu hidayah. Maka bagaimana cara untuk meningkatkannya? Bersyukur. Alhamdulillah ya Allah ta'ala bahwa hari ini saya sudah mulai benci terhadap kemunkaran. Saya sudah mulai sudah mulai berpikir hayang yang kehadean. Kemudian setelah bersyukur tersebut wujudkan melalui sebuah tindakan. Terus tambah amal, terus jauhkan kesalahan. Nah maka ayat dina doa selamat yang tawis ayat Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tah keur urang-urang mah doa teh sing loba diputer-puter. Dan tidak gampang. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Terus eta jadi doa-doa itu penting, bahkan bisa lebih penting tina doa anu Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Eta we heula kita ditetapkeun heula diberi keteguhan hati, ulah goyang hati urang teh setelah diberikan hidayah teh gitu tah. Sabab mahal
Baik teman kumaha coba. Di antara jutaan jelema orang ditepikeun ku Allah, dibimbing ku Allah sehingga orang daek indit mangkat kena pangaosan, terlibat dina kehadiran. Ngumpul dina sesuatu anu manfaat itu kan. Digolongkeun jeung orang-orang soleh. Pangaosan di mana baik marangka, aya zaman susah buat orang teu peduli itu kan. Teu sakabehna jalma gitu kan. Ku Allah digerakkeun bisa seperti itu. Nah, maka hayu urang seserangan kumaha carana bukan hanya sebatas mempertahankan tapi meningkatkan. Mau bodas naon jargona peka peduli pasti ceuk huntu eta. Ceuk huntu ge peka peduli pasti geus lancar khatam. Dina naon bergerakna sosial kepolisian keagamaan. Ngaji diri, ngaji rasa, bela agama, bela negara. Cek naon? Cek huntu. Padahal ngawujudkeun sebagai manusia unggul eta kata-kata kunci teh geus dibere. Kumaha carana sangkan urang menjadi manusia unggul? Ngaji diri, ngaji rasa, bela agama, bela negara, peka, peduli, pasti hidup harus bersosial, berkemanusiaan, berkeagamaan. Eta sakitu lamun kumaneh diaji dipraktekeun, wah geus bisa jadi mama kiai tah. Betul. Jadi mau bodas ari mau bodas mah tujuan. Kada ya? Aya yang disebutkan organisasi parahu, ieu mah jadi tujuan. Menjadi sasar dengan tujuan teh kalau jadi kamu bodas. Sing ingat tujuan urang kikilan teh hayang jadi mau bodas, hayang jadi manusia unggul anu boga darah siri wangi sangat urang selamat dunia selamat akhirat. Batur mah organisasi teh sebagai parahu kan sangkan beunghar, parahu sangkan populer, parahu sangkan disanjung dipuja ku makhluk gitu kan. Parahu organisasi teh. Tapi dia mau bodas. Justru lain parahu mau bodas sebagai tujuan. Naon parahuna? Parahuna mah justru tadi rakitan rangkaian eta sebagai perahu anu ngantur teh eta. Cara mengantarkan kepada mau bodas adalah peka peduli pasti ngaji diri ngaji rasa bela agama bela negara. Eta parahuna teh. Ada yang bisa dibalik ya. Kalau dibalik bisa jadi sasar, seakan-akan bahwa tujuan orang kawin Allah. Tujuan orang teh kalau jadi mau bodas ning sasar ya dohan di padepokan. Tujuan adalah latihan orang masakan jadi mau manusia unggul. Sing era ulah era disebut bancet, disebut banggongkol dah heueuh kelakuan marane jeung urang-urang teh juga bancet. Woi patang-tang peteng-teng kahir kagirang urang memakai ngaran mau bodas itu kan ari kelakuan banggong kalau sing era wujudkan bagaimana caranya menjadi manusia unggul pencarian tadi aya nu susah kumaha nungguana apa kudu modal pesan atuh teu aneh gitu mah. Lo hebat mah geus jadi penghantar. Jadi ketika naon dikurang dilakukeun teh gitu kan membangkitkan semangat untuk orang lain eta, membuka pintu-pintu hidayah untuk yang lainnya. Aduh itu luar biasa. Contoh baheula mah mau bodas lamun hayang mantuan jalma teh papatungan. Barilila ayeuna kumaha? Aya imah anu omeaneun jompo ripu balangsa samsara survei dihitung beres susah urang. Tiba-tiba aya nu nyanggupan kamari survei deui ka Jati aya rumah nu amruk kolot bukan ternyata Allah menggerakkan adnia selesai bisa urang. Apakah urang tidak mau terlibat dalam sebuah kebaikan-kebaikan tersebut? Wah cici macam yang mau bodas sih mah
ya ini ribu garek nyebrang jalan geus teu kaduga mentaskeun ari keur aya randa ngahulang udah alus kuat disampeurkeun teh main punggung sih gitu maden ya kan sensitif kepekaan orang di asada gitu ketika orang ningali zaman susah zaman balangsak teh orang terpanggil diujar dari orang. Nah sebab ketika orang melihat kesulitan-kesulitan di hadapan mata, maka itu sebuah anugerah dan bisa menjadi sebuah musibah bagi orang. Contoh, tidak semua orang diperlihatkan ku Allah dengan seorang pengemis. Tesa kabehna umat manusia diperlihatkan ku Allah gitu kan. Aya nu susah di hadapan kita. Orang dipilih ku Allah teh liwat pengemis. Kang bagi kang sedekahnya kang. Itu bisa menjadi sumber naon tadi anugerah atau menjadi musibah. Kunaon si Allah teh kahareupeun urang teh memperlihatkeun zaman susah zaman sulit itu kan zaman minta tulung yang dibantuan ning teu kabatur sudah kain deui aya kasusah mah atawa urang teh nah tuh mata tadi ku Allah tidak perlihatkeun atawa ceuli diperdengarkan dengan sesuatu yang di mana ini harus ditolong gitu kan ulah salah teh sakabehna jalma dianugerahi hal tersebut gitu kan kurang naon mana hirup kudu atuh ketika urang teh panggil jeung jalma bereun kadenge aja mah susah yang ditulungan kudu atuh ketika ceuli urang mendengar sesuatu jeritan tangisan orang-orang sulit mata urang diperlihatkeun ku Allah karena sesuatu anu sekira-kira kurang bertindak menjadi sebuah pundi-pundi pahala kudu atuh karena tidak semua orang diberikan kesempatan itu. Nah karena segala sesuatu yang kita lakukan baik wilayah pergerakan, perjuangan, pengabdian itu batasi saja, tidak usah jauh-jauh. Dulu sudah sempat dibahas bahwa batasan-batasan wilayah pegawaian urang teh hiji nu ka kuping, dua anu katingali, tilu anu kajangkau. Wah hebat luar biasa anugerah ketika setiap hari setiap saat mata urang ku Allah ditinggalikeun karena sesuatu di mana eta teh lapak-lapak ladang-ladang pipi pahala. Ketika setiap hari lisan urang teh kan diberikan kesempatan untuk berbicara tentang sesuatu yang baik, termasuk telinga urang teh ku Allah diperdengarkan untuk hal-hal yang sifatnya harus kita lakukan sesuatu hal, termasuk ada sesuatu hal yang masih kita jangkau. Terus kabeh aja mah aya jalma nu ti isuk nepikeun ka burit nepi ka penting ti miti hudang nepi ka sare sapoe 2 poe saminggu 2 minggu eta sukan mata nanti ku Allah jeung cepilan ku Allah teh diperlihatkan sesuatu hal anu berpotensi menjadi ladang pahala. Lamun ceuk kitu jajaman teh cenah piduwiteun. Aya nini nyebrang jalan cek panggil teh piduwiteun. Aya jama-jama buruk suku nyeri hulu nyeri beuteung nyeri cangkeng ribu bingung susah ceuk kitu jajama eta teh pirizkieun. Bener model nyepan mah. Sok senajan dukun kadang-kadang aya nu bener ngobrolna gitu. Naon sababna itu kan? Karena eta jalan rezeki. Daek remang jajama pigaweun teh gitu kan. Beban teh eta teh cenah piduwiteun pirizkieun lain geus lain pahala ngobrol lagi ari balik mah terus sinama teh naon pahala gitu kan da ari pahala teh rezeki ene bagi abdi mah cenah wae pome aya nu miwarang teh eta teh cenah pirizkieun kan modelnya pangku tarimakeun ilmu mah walaupun di dukun teu naon. Nah, jantan diri sadaya. Anu ka opat istiqomah. Aya kitu istiqomah kudu disyukuri.
teu sakabehna jalma ku Allah dibimbing dianterkeun bisa daek di majlis taklim. Perjuangan yang sangat luar biasa, berat sekali ketika orang rek nepi ka majlis taklim teh hayang ibadah teh hese. Semua godaan eta loba. Tapi orang ku Allah dipilih supaya nepi di Tasik, di Banjar, di Daya Luhur, di mana bisa nepi. Ngaliwatan ribuan orang, melewati puluhan ribu orang gitu kan. Lumayan nama tinggal naon tapi orang kicil gitu kan. Ingat, segala sesuatu makhluk bumi yang kurang kelibatan, termasuk daun, tanah, ranting, batang, dan semua akan bersaksi tentang perbuatan kita. Udah dianggap sepele. Mula-mula mereka propos, tak kuntung jadi saksi isukan. Bayangkan, itu hadis Nabi SAW semua akan bersaksi. Maka di Singasari ngaliwatan sabaraha batang pohon gitu kan. Ayeuna asa eueuh nanaonan. Tapi sejatinya mereka bersaksi. Yo aing saksina cik kang talus teh. Bola aing kaleyek cenah misalkan. Ya tarek ngaji. Akan bersaksi semua tanah yang dipijak, batu, aspal semua akan bersaksi. Baik dalam kebaikan ataupun dalam keburukan. Gitu. Istiqomah malam Jumat hadir, Jumat berikutnya hadir, malam Jumat hadir, nu teh hadir hate nyantel gering kepikiran wae urang datang teh. Eta istiqomah. Bersyukur ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah parinaon ka istiqomah sehingga barang siapa yang bersyukur maka Allah akan tambah kenikmatannya. Maka bahagialah ketika orang-orang anu merindukan ridhoan malam Jumat dan sudah merasa bahagia ketika duduk di majlis malam Jumat. Ya pun mereka mesti ya, geus aya bahagia, mencan bahagia, kudu geus bahagia, sono karena malam Jumat teh asrek lebaran misalnya, rek papangijeun dulu, rek nambahan ilmu, arek naon ngabuang siang, ngabuang kasusah misalnya malam Jumat teh. Atau ibadah-ibadah lain lah dengan seukur di mau bedah suku atau malam Jumat maupun setiap sesuatu yang beribadah dirindukan. Karek eta nu kalima nikmat sehat jasmani rohani. Urang di mana tuh? Dah, keneh lah kesalakinan terima paduaras padan. Baiklah. Sehat jasmani rohani menjadikan sebuah prioritas. Dianggap nomor paling penting di urang makhluk tersebut sehat jasmani rohani. Maka salahnya dirinya menempatkan sesuatu bukan pada posisinya, tertartib gitu kan, sehingga hari awak sehat, hari iman lemah. Karena orang kekarek mampu bersyukur atas kesehatan jasmani dan rohani. Kenapa awak jag-jag sehat, otak sehat, tapi iman Islam lemah? Karena yang sudah pandai, yang sudah hebat dilakukan oleh kita baru sebatas bersyukur atas sehat jasmani dan rohani. Coba lamun orang anu bersyukur nanti atas nikmat lain heula, sehat nuturkeun. Jika kieu ya mengerti kunaon pang setiap urang nganjang kababaturan rokok deui kopi deui bacana ajuk hutang kababaturan teh ngopinya ngopi lah eta kadang-kadang mung dari pagi kopi kadang mengajukan kadang ngasongkeun aya diusahakeun ku babaturan teh kurung kaanjangan teh. Kenapa bisa terjadi itu? Karena kita pun nugas bisa ikhlas teh karek berbagi rokok dan kopi sehingga akan kembali kepada kita. So, mau rokok sabungkus dipesakan tapi TKB disebutkan nama ayam untuk nyebutan keris ini kan, sebutkan karena kelek udut gitu kan.
Nayakeun paneger ka boga tinggal sabatan teh bala aya keneh. Aya gitu kan teh loba nama meuli rokok sabungkus digolerkeun beak saketika eueuh geuneut balut mah. Tah aya rokok. Kunaon bangna misalkeun kopi teh meuli 10 teh gitu kan mangi kopi teh. Jung ka dieu ngopi, jung ka Haji Haris ka desa ngopi, jung ka Hisana ka Arif ka Banjar ngopi, jung ka Putih ngopi gitu kan. Teu aya rokok disiapkeun rokok babaturan teh. Kenapa sangat begitu mudah kopi masuk di perut? Kenapa sangat begitu enteng rokok kahisap karena paru-paru? Sangat mudah mendapatkan. Karena kita pun sebetulnya mudah untuk melakukan itu mah. Mere rokok kabatur enteng, mere kopi kabatur enteng tingkatkeun atuh lah eta wungkul rip. Tambahan mun aya babaturan teh tong hese ku kejo. Sangkan kumaha? Sangkan ketika urang indit ka mana wae moal hese manggih kejo. Bagi jalma anu teu hese ngaluarkeun sapiring sangu ka baladna, 2 piring sangu ka babaturan, 3 piring sangu ka tetanggana, mustahil dia pergi keluar rumah tidak mendapatkan makan. Mustahil. Lamun geus basa mangidahan tambahan jeung maya tamu teh amplop, Den. Naik ka Banjar teh. Mantap, urang ka sok teh kuat amplop tambahan. Rokok, amplop, dahar, kopinya. Tapi ulah ka urang unggul, harus bahankeun deui segala rupa. Aya cawutuan, ayo hayang buat kalian. Sanggup kira-kira urang gitu? Ese lah, teh ucing teh sanggup. Ngan yakin rokok jeung kopi mah geus mudah. Kenapa? Karena bentuk rokok jeung kopi mah geus bisa ikhlas. Kuat betul. Kuat tikoro jeung paru-paru jeung lambung. Percaya urang mah sawe jalmana nu geus bisa ikhlas dina rokok jeung kopi bakal moal hese mangir bayang. Tingkatkeun bae summa tambahan. Sangman. Wah sanggup bola sia teh bisi ke datang ka baturan teh beungeunna sarua. Ngan ieu mah gambaran begitu hebatnya nungaran orang geus bisa ikhlas dalam melakukan sesuatu. Nah mungkin seperti itu. Mau rokok sabungkus, nongkrong di pos ronda, nongkrong misalkan di balai malam, kakara di sabatan pak sia harita keneh eueuh geuneuh mah biasa we urang teh. Eta ari poe Jumaah Surakoh 5.000 ge salah nyabut asa katerongan. Buan aing 2.000 sih aing tadi teh. Baru 10.000. Maka wajar dan pantas dan layak Allah memberikan sebuah gambaran ketika orang-orang rek kamana we nganjang, kasa we nganjang. Pasti we di hidangan itu wajib aya kok. Mandat wa kelatihan kumajanana orang-orang itu mendapatkan lebih gitu kan. Ada orang berikan nasihat, berikan subuh, berikan wejangan. Bener. Orang jung ka mana-mana teh menang ilmu. Aya nu nganasihatan, aya nu nyuguhan gitu kan. Lain hayang eta mah konsekuensi. Setiap lisan kita keluar berbentuk butiran-butiran nasihat, maka ketika kita keluar kemanapun yang kita dapat adalah nasihat. Ilmu yang kita dapat. Oh jama ngomongkeun si ieu si sok sabijil sia diaromongkeun. Geus moal jauh karena kehidupan seperti bumerang, sejauh pun kita melempar akan kembali kepada diri kita. Mari ada sebuah pengalaman. Sore-sore makan di ayam geprek gitu kan. Beberapa orang Pak Ulam, Mang Ciweng, Cep Nendi, saya ini mana? Iqbal, Kerdahat. Ternyata ayam wau dipaksa orang teh dikeluaran duit yang bayar sangu. Hanya berupa siapa saya? Iya, wah, yang siksa baik banget, mau mungkin gitu.
ada nuhun golikeun duit orang mapi mah kedahan. Ternyata begitu udah dibayar ke kasir, nu boga perusahaan geus nelpon ke kasir. Bisi rombongan si warek mayar tong ditampis. Batia. Coba. Kabadian beuteung seubeuh duit mawa mayar hanteu. Itu sebuah pembelajaran. Mau menang ban opah jeung pelok nawar teu. Tahun-tahun bae dibawa cai jeung tokohna ya. Ada apa di situ? Mungkin Allah melihat ada kebaikan-kebaikan kita yang mungkin ditanamnya makapan di mana itu kan. Apakah itu bisa diimani bahwa zaman sieun? Teu. Manu itu mah meh warabuh, isan bukanna? Antara urang mana? Siap, bijakeun dulu cek aing. Minggu itu mah. Bijakeun kana bukanna dulu kitu teh urang. Udah asa tukang dagang teh. Nah itulah hikmah dibalik apa perbuatan-perbuatan yang kita lakukan. Ima itibar bercontoh ke urang sadaya. Kenapa? Kenapa ketika kita pergi kemana-kemana teman-teman menggoda langsung si tamu menyediakan sajian makanan dipangaliwatkeun gitu kan, untuk dipangmulkeun sanggon. Kenapa ada seperti itu? Sieuna lain. Karena orang pernah ngeundeun ada butiran-butiran nasi yang dimakan oleh saudara kita entah kapan, disaper ke orang pada saat kita berkebutuhan. Seperti itulah kehidupan. Aya orang di dia milu mantuan maraban santri, aya no donasi 10.000, 20.000, 50.000, ada santri makan. Dan santri keusia ada menghafal Quran, dia membaca kitab. Dia sedang belajar Islam. Padahal teu pira nu ditanamkeun ke urang teh 5.000 perak, 10.000 perak gitu kan. Tapi itu bisa menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Itulah gambaran. Supaya hikilah karasa ka hati ulah terlalu jero-jero teh eta nu datang. Lenyepan ku urang tapi dah heueuh tah. Geus tapi dah heueuh teh geuwa tingkatkeun. Dipikir-pikir mah nya urang mun kamana-kamana teh marebok we ngopi jeung kudu kunaon. Saya teh pelakan urang jeng. Pelakan urang we geus teh. Urang teh geus asa ngising nu ngaran-ngaran urang jeung ngopi mah ku batur teh geus teu dipikiran. Maka siap-siaplah kita mendapatkan kopi yang banyak di luar sana. Harga yang banyak. Hai jong tingkatin. Jadi salah satu keterangan amana billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Ikram dulu ngamulia-muliakeun tamu. Sarasa. Nah, lamun aya jalma aya tamu misalkan teu nyuguhan aja. Di mana salah kesalahan misalkan aing agak berdirinya akan ngajak hayang minum gehes. Goblok lu enggak iman. Kira-kira nu goblok nu ngajak udah jangan, nu manjang kita geus pasti. Ketika orang pergi ke satu tempat berkunjung, kurang hade penerimaan, kurang hade sukuhna, kurang hade bacot cocotna, saya salah. Apakah nu boga iman? Jelas lain. Kapan orang yang masuk ke batur? Ya mungkin. Tapi yang kamu lakukan berdua kali, pada sesungguhnya kamu harus lakukan setiap hari. Maka wayah bagian sia di hukuman ti Allah. Ai urang malah mun aya urang bertamu ka batur hayang minum gehes teh sok nyalahkeun nu boga goblok mah korek. Boro-boro lamun nyuguhan maka aing gitu kan. Nawaran-nawaran kopi atuh ka aing teh. Balikeun ka dieu set. Ya sia kosong. Mun aya baturan ka imah maksa we kudu ngopi. Lamun hayang dipaksa ngopi ku batur ketika urang ngajak wayah namun eta mah paksa ku sia sangkaan ngopi. Cieunkeun dari indung uyuh ku sia. Presena sih. Wah ngopi Mang, wah ngopi Mang. Bila pun jajak ngopi sia gitu. Tuhan. Baik kajeng teu diinum tah nu ngaran subuh. Sabab man amana billahi wal yawmil akhir fal yukrim dhaifahu.
sing saja manu iman ka Allah jeung iman ka akhir kabiasaan hidup langsung ngamuliakeun. Namun saya kira-kira kopi naueuh deui kan aya sabungkus-bungkus atau segelaseun sing sia hayang ngopi ge pikeun heula ka saha ka tamunya teh. Cek ngopi mang lah ya. Kudu ngopi dia mah gitu. Cenah moal barang tuh raos sareng sargot mah. Tah ke situ malam kudu sia yakeun. Maksa. Insyaallah urang diajar latihan sarana. Kumaha bae cara nama kebaikan-kebaikan urang diperbuat serangan mungkin. Nah, dan kadang urang asa ukur cengar cengir juga ngarti ari isu kitu deui. Kudu sing aya bawaeun. Gitu. Mandak namun ayeuna misalkeun urang sakedik dihancak naon anu disampaikan dina nasihat para murabbi dina malam Jumat teh ulah ngaseukeun di kupingkeun unggul geuwat nu kira-kira urang geus bisa mah ngalaksanakeun geureuyeus saeutik gitu kan kebayangnya mentak lamun baheula mah jeung babaturan teh cenah jeung para sahabat para tabiin tara kagok mulai kajat geus aing kontakna geus ti urang ieuna naonna itu ieuna pangabutuhna baheula mah jeung babaturan jeung urang geus hese maka bareng bakal baik maka tradisi-tradisi itu terus menjadikan sebuah kebiasaan menjadikan sebuah hukum pada saat itu. Istimewa maka ketika ruang riung subuhna alus gitu kan nah itu jika anu urang nunda gitu kan nawan anu kurang dipelak suatu saat pasti kurang dinawan dipanen gitu kan aing urang melak dina kahadean mah melak kembang gading balik bisa jadi propos gitu nah rumah saya urang kamari ngilikan kepemahan dari itu mere manggali nganu bergawe aing balik menang propos eta mah kahadean agama rugi atuh aing mun mere propos ka ulu-ulu aing batang dibere propos 5 atau dibere naon kemang gading kumaha urang mere karyawan kemang gading eta datang kemang gading deui ka urang nah hadirin sadaya rahimakumullah tong diputer-puter di bolak-balik kenikmatan bersyukur nu paling utama ulah waka bersyukur sehat lebar tapi tadi naon hiji nu kahiji dua helo empat lima nu leres wih desana disitulah letak menempatkan syukur sing nyusun iman heula tuluy Islam tuluy hidayah tuluy istiqomah kareng sehat jasmani rohani ari urang sobi jungkirkeun penting mah sehat waras adan mun geus kitu kumaha ari itu nak kajeun eueuh iman kajeun teu meunang hidayah. Padahal di iman, di Islam, di hidayah, di istiqomah mengajarkan bagaimana fisik kita, jasad kita, ruh kita bisa sehat jasmaninya dan rohaninya. Tong dibalik. Oh, baca manusia cilaka gara-gara asal sehat, asal jag, asal waras, tapi keimanan dina dirinya. Alhamdulillah ini. Nah, maka pastikan heula geus nepi ka mana iman urang, koreksi, pariksa. Ulah sok mariksaan pesak hungkul, ulah sok mariksaan dapur hungkul, ulah sok mariksaan pangeus imah hungkul, ulah sok mariksaan para botu teh aya nu acan boga urang teh. Buat buka aplikasi Lazada. Can boga ieu. Atau buat urang teh tukang kredit. Ari para buat rumah tangga nu can boga ku urang ka koreksi gitu kan. Ari keimanan urang nu loba kurangna ceuk atau eksa. Ulah batukeun beberes secara ruhaniah urang
Allah Allah bakal nguruskeun kebutuhan urang sadaya. Dakwah disebut dakwah kade. Hiji ari dakwah teh mere nyaho jeung ngajak kanu can apa jeung kanu embung. Kedua, ningkatkeun kanu geus ngarti. Kemudian mempertahankan kanu geus ngarti, ningkatkeun kanu geus paham. Ada ya, dakwah ya. Kudu kumaha cara dakwah jeung kudu ka urang dakwah. Iya aya 3 kelas, 3 golongan. Kudu bisa ngajak jeung mere nyaho kanu embungeun jeung kanu teu apaleun dari dakwah. Ngajak heula. Kemudian bukan mana tadi mempertahankan kanu geus ngartieun, ningkatkeun kanu geus pahameun. Kausian kabeh lamun kitu. Kaurus area. Nu can apa libe jaan. Kan? Nu embungeun diajakan. Kemudian nu geus ngartieun pertahankeun. Geus ngarti ayeuna mah nu geus paham tingkatkeun. Gitu. Maka dina dakwah teh meningkatkeun nu geus paham, kemudian pertahankeun nu geus ngarti, ngajak kanu embungeun bere nyaho kanu teu nyaho eta dakwah. Kudu paham. Saya ingin ngajak ulah kanu geus paham. Mau ngajak apa kanu geus ngarti gitu kan kudu ngajak mah ngarucan. Kamu harus dibahas. Jadi ari nyamper mah kudu ulah kanu geus istiqomah. Eta mah ngajak diatur eta mah dakwah. Kamu harus dibahas sasi kapengkeun bahwa dina persoalan dakwah kudu mulai urang noelan teh, kudu mulai ngajak teh mere nyaho teh gitu kan. Kan masih kene anti mau bodas, anti riadohan, tepurun kana eta. Dakwah mabejaan kanu can apa? Ajakan kanu bung jangan kanu poe. Gitunya. Nah, urang latihan sakedik sangkan hirup urang ras-rasan ku Allah dibimbing dina kaayaan saya. Urang doakeun mudah-mudahan bisa aya urang pidulgi urang sadaya anu bingung, menuju susah, menuju kalibung, menuju aya masalah, mudah-mudahan kabingung kasusah kalipurna ku Allah digeus saku kabina. Bagi urang anu aldur hadir caket tebih, mudah-mudahan anu terdamang, mudah-mudahan ku Allah diparingkan kegiatan katabahan kesabaran sehingga tiasa diterki para dosa-dosana Allah angkat panyawatna sehingga dipasihan sehat sabar hari ini. Almarhumah bagi urang sadaya anu parosna anu diparing mudah-mudahan sing bisa ngapangkeun kuburna dihampurkeun dosana oge sing ditempatkeun di sisi Allah muga surga. Sakitu panginten ti pribados pados teu meeting matos seueur tamu anu teu asal katatangan di handap aya ayo urang ras-rasan menebar kebaikan kuncian-kuncian dina sesuatu hal anu khas ngeuni urang kerajaan kasayang ulah diberikan tadi parean karena memahal di urang lain persoalan berbuat baik tadi sering sekali kuat disampaikan nupang mahalna di mau bodas lain berbuat baik tapi mahal di mau bodas mah kita dicari orang diminta bantuan. Karena kalau untuk berbuat baik saja tidaklah sulit, semua orang bisa melakukan. Boga duit sakopor diparinkeun diaurkeun dibagikan beak kareta kene. Jeung tidaklah aneh ketika orang punya dia bersedekah, ketika orang dermawan dia berbagi, itu biasa itu kan. Orang gagah, orang hebat kemudian dia melindungi yang lemah, itu mah geus kuduna gitu kan. Segala sesuatu hal yang paling hebat di diri memberas lain apa yang sudah kita lakukan. Tapi yang paling mahal di memberas adalah orang yang sulit datang ke kita minta bantuan sebagai wasilah. Jalma anu kapoekan minta dicangan, jalma anu leureun minta diitekan, jalma anu berbingung minta peluang gitu kan. Itulah yang mahal karena tidak semua orang dianugerahi hal-hal seperti itu. Ayeuna aya imah anu rek naon
Di teangan mau bodas teh. Aya nu hayang pegatan di teangan mau bodas. Aya nu hayang cerai di teangan mau. Tuh itu kamu mau cerai mah. Masya Allah. Tapi kan gak aya nu harang nyumpang hayang nyegik aya nu retangkan ieu Kang. Jangan kabung harang, anu hayang nyandung buat kaditu tadi kamu mau bodas. Nah hadirin sekalian, etalah yang termahal. Kenapa? Karena di situ dipastikan bahwa ketika ada orang datang minta bantuan, artinya berarti hidup kita bisa bermanfaat. Itu aneh, itu hebat. Berbuat baik ke orang baik, gitu kan, benar bersedekah itu mah aneh biasa. Atau ayah dokter meriksaan gering muka praktek, naon hebatna. Bukan. Nah, hebat, gaya dah hebat. Kalau mau balik ceramah di mana-mana di peta orang gawe ngecembrang, biasa tanya teman. Tapi inilah yang istimewa yang Allah anugerahkan kepada kita membuat semuanya adalah ketika ada orang susah nuna watak teh urang teh kudu nyamperkeun mau bos eta mah. Mereka Allah teh marke kena birokrasi itu ka urang heula. Wah, luar biasa, maka tong ditolak kalau PKD bujeul. Ketika ada umat datang menghampiri kita dengan berbagai permasalahan, jangan pernah ditolak. Itu anugerah, itu membawakan rahmat. Kenapa? Bayangkan, dari sekian juta orang, sekian ribu, sekian puluh orang kena ingat mereka orang berarti mawa naon ta jalma, mawa doa, mawa kepercayaan, bukan? Membawakan pesan-pesan singkat dari Allah, dari Rasulullah, bahwa orang mereka pilih, bukan? Kumain nate, kudu kita mikirna, wah, cik duluan orang duit 10.000 mah, 100.000 mah, wah, boro-boro mikiran sia, aing keribu. Nah, inilah. Padahal sesungguhnya ketika aya jalma minta tulung ka urang rek ijem duit teh hakikat nama eta naon tuh si itu jika eta ning jika nadom-nadom ring sakabeh jalma muruna ka nabi ada minta tulung jeung sapaat nabi ada pras ngadau ru karunya teh boro-boro nyapaatan kalau geus tusugan ka nabi anu kitu dibimbing tong ditolak nya rek diusahakeun mah. Dan memang ayeuna mah kuring pribadi kuring keur nyekel ngan erek yang ngusahakeun mah doakeun mudah-mudahan hasil geunah kira-kira mah ulah ongkong langsung digunting puguh jalma teh mawa segudang harapan dari hati teh urang teh percaya si eta mah urang yakin bageur hiji dua yakin boga dua eta nu sajentre saharita kene geus aya dua kebaikan nu dibikin ka urang teh. Hiji disangka bager, dua disangka boga. Mawa doa kebaikan-kebaikan, mawa pesan dari Rasulullah. Karena itulah yang diambil oleh Rasul ngahariwakeun orang-orang susah, orang-orang duafa. Der ditolak ke urang teh. Kalau aya nu membawa maper donasi gua tutupan pantau teh gua hordeng dinaonkeun. Disilipkeun bejakeunnya bisi ka kabudak teh cenah bisi anu bejakeun mana cenah berkacai. Da nyumput tukang naon banto. Beuk mana berkacai teh ari cek nu moal emat teh. Neng bejakeun ka mah lamun kacai canak sampean cenah teh wah ditunahna pun banto. Kadeueun. Teu kudu kitu buka banto. Sok sungguhan bae teu bere duit oge lah sungguhan lah cai ti mana aja. Ya anu terus sabaraha dinten sekian dinten awak ngaleut lah tuang amun moal sok atuh ngaleut lah saya ngapunten nya ieu bapak atau ibu sae nama teh acan tiasa baparin masih hanitikeun kanggo ieu mantosan ngadoa mah didoakeun pisan mudah-mudahan saengga ngawujud digampikeun rezekina seueur anu masih hanana tuh ngeunah mah gitu. Nyuguhan cai sagelas geting diinum teh henteu kemudian orang telah memberikan kebahagiaan kepada mereka maka disitulah kebaikan dan kita investasi dalam pembangunan pondok pesantren tersebutnya pesantren menyumbang naon doa. Ada 5 yang kita korbankan dalam kebaikan: 1 waktu, tenaga, pikiran, materi dan doa. Berarti sok sanajan urang teu bisa nyumbang materi
ada klasifikasi di mana kita telah menyumbangkan doa untuk kebaikan. Maka kelak nanti ketika masjid, pondok pesantren, madrasah tersebut terwujud, maka ayat intinya nempel doa urang, ayat nempel tenaga urang, ayat nempel pikiran urang, ayat nempel harta urang, maka insya Allah eta kabeh nanti akan bersaksi. Dulu urang teu bakal numpak, tak ieu doa urang teh nyelah dina naon nasib besiku misalkan. Sepertilah kebaikan, libatkan diri urang sadaya. Tidak setiap kebaikan ulah mu libatkeun kuat respon minimal ngecebrek mulai kebaikan masuk jalan pring we lamun disebar kebaikan teh ngahep-hep jiga nu geus loba pahala geus loba harta geus loba kahadean padahal mah niat posting adalah hayang naon-naon hayang apa gitu sejauh mana sih respon sahabat teh gitu kan, respon umat teh ketika diperlihatkan, ketika diberitahukan tentang sesuatu kesulitan di luar sana. Aya nu gering, aya nu maoteun, aya nu maot padahal keluarga urang nu ilahingan opatan. Aya anu gering ngacuprak pada geus ribuh ngap-ngapan, aya anu kuduaan anu momen. Tuh kan, aya nu sulit imah rek runtuh, kumaha geus gelis eta butuhkeun bantuan jempling sadagang ka gencet. Rumasa padahal klik saeutik mudah-mudahan selesai. Berarti ketika ada kesembuhan dalam orang sakit tersebut, artinya ada peran kita ikut mendoakan. Dan cicing teuing muka Facebook seret aya nu kira-kira donasi malah geus langsung ditereh-terehkeun. Aya nu rada bohai saeutik mah kalaunan. Gitu. Aya nu heureuy buat di komentaran. Kade. Lain hayang-hayang tinggi bantuan. Ketika ada sesuatu hal tentang informasi kebaikan, maka segeralah tubuh kita merespon. Mata kita, hidung kita, telinga kita, tangan kita, kan kita ikut merespon. Nu bahaya. Ketika ada seruan-seruan kebaikan, eta anggota tubuh kita teu ngarespon rek kumaha. Eta panca indera nu kawujud hare-hare we. Dia rek kumaha? Ada seruan kebaikan, tubuh kita tidak merespon sama sekali. Naudzubillah min dzalik. Maka wajar dan naon da urang mah diseru diajak bahagia, diseru diajak sholat, urang mah hare-hare hayya 'alas shalah cicing we diajak hade, diajak bener, diajak bunga, diajak bahagia teh tubuh tidak merespon. Maka wajar abdi yakin seyakin-yakinnya ketika ada keluarga besar kita, saudara kita, sahabat kita dimanapun berada, ketika melihat tentang kesulitan orang lain, mendengar tentang kesulitan orang lain, wujudnya, fisiknya, anggota tubuhnya tidak merespon, dipertanyakan tentang respon ajakan sholat. Jadi yakin orang ada jamaah itu sok sholat. Dina sok sholatnya itu barang teuing kan. Dan wujud zaman geus hayya 'alas shalah kemudian disambut hayya apalah dua disamperkeun, yakin ketika sholat geus bener seruan ajakan kebaikan geus tepat, yakin ketika saudara dalam kesulitan dia akan merespon dengan cepat. Ada yang bisa kontrol teh. Betul. Atau boleh orang sadaya mudah-mudahan tas-tasan berlatih jujur itu penting, karena kejujuran dina kondisi urang sadaya nanti bisa menyelamatkan. Jujur lah urang mah can dahar, can ngopi, can naon, can nyanet gitu kan. Sangkanan aya mikirkeun. Can ngopi we disebut geus. Teu iman mah teu iman we. Ribu-ribu kan nyarita tuh sobat cumput. Menaon kami aya mikiran sok tentang ayat curhat, aya basul masail, aya wilayah-wilayah di mana orang teh menyampaikan tentang keluhan.
tahu gak urang lapar kayak atuh congengan dahareun ya urang haus kayak atuh congengan inumeun urang ieu hasil naon bibir hayang urut kayak atuh congengan seperti itulah keimanan. Sampaikan kepada murabi-murabi kita, sampaikan kepada mursyid-mursyid kita ketika kita kesulitan, kelaparan, goyang iman, goyang agama, goyang hidayah, goyang istiqomah, sampaikan agar dibimbing terus kita orang belajar ke saya. Gitunya. Nah segitu paling terlebihna hamil kasuhun kanggo doa paling nyangke pada usaha. Bapak, punten atuh pamimpin doa. Tim pribadi sapunten kasuhun sakaya deui mudah-mudahan aya manfaatna kanggo doa panginten ke di akang anu di palihan pamahan pondok tirakat anu aya di Singasari mangga kanggo doa oge bilih bade maparintausi sakedik-sakedik mah doa di haturanan mangga tempat sedaya matur sisangakeun hadanallah wa yakum asma'in wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaya jamaah kuring di Ingasari reng-rengan gaduh program Sabang tim Maung Boras. Yuk. Jamaah ngadoakeun program di Singasari mugi aya dina kalancaran. Amin. Ya memang sadayana modalna ngan niat unggul. Abdi ge bingung ya bener nama buka kumaha ieu program teh. Tapi upami percanten kana anu dipilahina saur hikam nu kamari mah ulah kamahluk kapan tapi kedah kalau gitu janten abdi panginten duka rek sabaraha taun eta jadina pesantren di Pamahan anu modalna kekatingali tapi aya keyakinan sareng teu oleh mengajak gitu. Ya upami cek nafsu mah hayang geura jadi hayang geura nemongkeun naon seusina eta pesantren itu maksud teh. Janten sanes abdi bari ngadoa abdi nyuwunkeun didoakeun ku sadayana. Kumar kita biasa ngedoa ambil madasannya kiainya. Ku doa nate ku saku jaga gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa durina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah ajmain. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan limin hamdan yuati ni'amahu yuqati majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inna nas'aluka rahmatan min indika wa tahdi biha qulubana wa tajma'u qulubina salmina wa taradu bihal fitnatana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'ana al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.